Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Meta anjing ku meta goblok piraku konten-konten aing kieu teu direkomendasikeun teu disebarluaskeun anjing. Meta kesalahan aing naon meta euy. Aya nu apa teu baraya eta kesalahan aing naon baraya aing teh kesalahanna teh anjing nyeun video ngacapruk. Tadina aing ngedukasi tentang pengalaman aing eta make musik make naon anjing sabodoh teh teuing anjing meta. Dijamin aing gagal gajian wae soalna naon anjing tayangan di bawah 1000 mah naon anu nempelna wae da anu nempel dolar teh tayangan di atas 1000 kakara aya 0,02. Tah sakitu info pencerahan mati urang mawa euy. Balik kita setengah angan tuh aing keur aliran waktu tingali. Di Bandung mati lampu wa. Tah kamararane anu keur sarumanget ngararonten gaskeun we sumanget terus ngontena lah. Gaskeun terus bangun personal branding nu aing mah personal brandingna acan kuat euy baraya. Naon gitu piraku aing ngomong eta euy nya posting anu nonton naon anjing pika sebeleun si meta si goblok keur mah gajian telat ayeuna teh euy kurang $2 dibere tayangan mentok ka 800 kahanap. Arek iraha tuh euy para pemula euy gajihanana ari geus kieu carana mah si meta anjing video aing teu direkomendasikeun teh ku aing disumpahi ku aing teh anu kalewatan video ieu mararane ieu mah baraya-baraya pengikut aing anu 12.000 pengikut aing anu kalewatan ku video aing ieu cing garajihan cing ngarep cing buru-buru cing buru-buru kabaca ku algoritma pokona mah baraya terus we evaluasi konten kembali lah anjir henteu satema oge henteu saeta oge nu penting mangararonten sumangat we posting jika aing rek aya nu nonton arek eueuh oge keberkeun we terus jika aing baraya. Dah hese dah atuh danya berayanya lamun cicing dina hiji satema mah anjing da lieur goblok meta mah. Cenah cek suhu cenah susah di awal cenah euy ngeunaheun keur ka dituna boro-boro baraya euy amer we konten anu geus jadi suhu ge anu geus FYP oge ari konten-kontenna butut teu menarik mah eueuh we anu nontonna baraya teh sakitu unggul kamararane usahakeun nyieun hook 5 detik anu kuat baraya ameh naon ameh direkomendasikeun ameh disebarluaskeun ku si meta pokona mah semangat we terusnya baraya sok lah cing galalabarkeun cing sarumanget aing mah geus teu sumanget goblok teh poh nyumangatan ka batur tapi aing teu sumanget baraya euy sok kumaha baraya lamun aing hayang sumanget deui kumaha hayang sumanget deui ngonten hese anjing euy ayeuna mah soalnya bingung aing kudu nyieun konten naon deui baraya euy situasina ya tidak menjamin tidak mendukung pokona mah tak sakitu we caritana nya barayanya aing mah ieu mah hitung-hitung curhat ka mararane tayangan aing amburadul baraya euy aduh bikin tegang ieu mah euy gajian bulan ayeuna teh anjing kurang $1 mani hese pisan tayangan disepikeun ku si metong goblok pisan. Meta naon anjing kesalahan aing meta geus sakitu gua baraya anjing panjang teuing ieu aing euy baceprot ka marane urang panjang teuing ieu anu masih tetep semangat konten mah terus we gaskeun konten baraya lah naon we cek aing malah bebas lah kumaha mararane we nu penting mah evaluasi konten ame ramenya barayanya sakitu nya baraya kebarkeun terus lah semangat.